Sampurasun Wadia Balad ATE official di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qobul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyaah Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadangat ayeuna masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita anak jin Sabakota. Ayeuna kantun bagean anu ka salapan welas nanya pamiarsa. Ieu dongeng mangrupikeun buah karyana Kang Ian Aditya di Palihan Rancah Ciamis. Kangge Kang Ian ngahaturkeun rewuh-nuhun laksa ketik kabingahan, arehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina kandaga ATE official ieu. Atuh sumangga kanu teu acan subscribe kantun subscribe heula, ngarah langkung pogot sareng langkung sumanget deui ka si mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Ging hilap di like di komennya nu saseueur-seueurna. Lainna naon, mamang masok bingah gitunya upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangserekeun atanapi dipangbagikeun. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng anak jin Sabakota bagean anu ka 8 welasna. Kumaha salajengna sor cikopina, betot simbutna, pagan heula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel-uzelan di tengah jalan. Tumpak dung dung des. Nah, ari dea kunaon? Aya naon ieu teh nu sabenerna? Kunaon dea ujug-ujug kaluar ti pabrik? Hapunten Akang, lamun Akang boga salah anu teu dihaja. Sok nyarios, aya naon sabenerna dea? Tanya Raden Samar. Sabab manehna ngarasa karunyangeun lamun yang dea teu gawe. Narek ti mana keur nyumponan pangabutuh sapopoena. Teu ayana naon Kang, Akang mah teu gaduh lepat ka abdi. Nu aya mah hapunten abdi nya Kang. Panginten ayeuna mah abdi bade milari deui damel kanu sanes. Kitu tembalna nang Neng Dea. Najan teu bisa nyumputkeun rasa sedihna. Dea, Akang teu percaya lamun Dea teu ayana naon. Sok sing jujur supaya Akang bisa nulungan ka salira. Aya naon? Pikeun Neng Dea dikitukeun teh kalah muwuh sedih. Tapi teu mungkin deh lamun mahena kudu terus terang. Akhirna najan berat pok Neng Dea nembalan. Hapunten Kang, salaresna abdi teh alim patepang deui sareng Akang. Sanggeus ngomong kitu, Neng Dea tuluy ngajengkat indit sosanajan cimatana murubut teu kaampeu. Atuh puguh we Raden Samar jadi leng ngahuleng.
utekna bingung lain memeueusan. Hatena nyobaan ngartikeun kana ucapan Neng Dea bieu. Liwat sawatara waktu, Raden Samar karek surti kana naon anu kajadian dina hatena Neng Dea. Ambe, cilaka. Si Dea pasti bogoheun ka aing. Waduh. Nah, jadi salah paham kieu. Kapaksa ya, aing kudu bisa ngalemu hate si Dea. Kitu gerentes hatena Raden Samar. Ngan hanjakal, manehna rek ngagerowan Neng Dea. Tapi Neng Deana kaburu manten ngalacat kana mobil angkot. Atuh Raden Samar jadi bingung sorangan, lengkahna jadi serba salah. Aduh. Keun we heula lah saheulaanan mah. Moal pihadeun deui mun di tepungan ayeuna. Sabab pamajikan aing pasti curigaeun bisi lila teuing. Cek Raden Samar deui. Akhirna manehna balik ka pabrik pikeun nepungan Neng Mita di kantorna. Para wargi sadayana ngadalingdingna angin peuting rada mawa baringsang kana hate. Maklum pikiran keur paturijeng kaditu kadieu. Nalika ngalieuk kasagigireun tetela pamajikanana geus ngagebrak sareti branaker. Atuh kalawan lalaunan awak Neng Mita disimbutan ku Raden Samar. Harita Raden Samar neuteup teleb kana beungeut pamajikanana. Tetela pamajikan aing teh geulis. Paingan atuh waktu keur lagasanana loba pisan anu bogoheun. Geulis geuning Neng Mita teh. Kitu ngagerendengna Raden Samar. Satuluyna Raden Samar diuk. Kulantaran peuting eta dumadakan hese pisan sare. Sabot keur kitu selangsang ti saluareun imah kaambe bau minyak jin meuni santer pisan. Seungitna mirip-mirip minyak duyung. Atuh pogo we Raden Samar jadi curinghak, waspadana ditingkatkeun. Narek aya naon deui ieu. Boa-boa makhluk di Surasowan datang. Tapi jelas ieu mah lain si Satria Lodra ambeuna mah. Kitu cek Raden Samar bari gancang ngatayap kaluar ti jero kamar. Maksudna marek ngilikan ka hareup. Nalika geus nepi ka teras, nyatana bau minyak jin teh teu kaambe deui. Nakamana cenah leosna. Da jelas tadi mah aya di dieu. Kaambe pisan ku aing bauna. Gerendeng Raden Samar bari narik napas semu panjang. Sementara nalika Raden Samar kaluar ti kamarna, sasosok haseup hideung ngelaju asu ngaliwatan liang angin. Sresep. Saterusna wuus. Haseup hideung teh barobah jadi makhluk bongkok. Matana deleng. Sedengkeun mata nu sabelahna panjang kaluhur, kulitna hideung lestreng, letahna melebas. Komo waktu nenjo pakaian sare Neng Mita nyingkab saluhureun tuur. Ambekan eta jin dumadakan renghap ranjuk. Benang sia ayeuna mah. Aing menang milik gede. Pokna cek eta makhluk bari ngagibrikeun awakna. Bring.
Maka sapada harita cilegedeg jirim eta makhluk robah jadi mirupa Raden Samar. Kalayan teu asa-asa Raden Samar mamalihan teh ngadeukeutan Neng Mita anu keur ngagebra-tibra. Sedangkeun leungeunna ngaragamang kana pingpingna anu koneng umyang. Nalika napasna beuki haros-hos atuh ari seleber tina palebah jandela sakolepat kalangkang bodas ngacorelat nyamber Raden Samar mamalihan anu rek nindihan Neng Mita. Wut kak si kalangkang bodas laju ngajambak buuk Raden Samar mamalihan, laju dibawa ngablesat keluar ti eta kamar, laju ngapung kawang-awang. Bangsat wani kurang ajar kakula siah Jin Hideung. Sentak si kalangkang bodas nu tayalian Raden Samar asli. Satuluyna Jin Hideung dibabetkeun satakerna. Wut kalayang gombrang borobot. Badan Jin Hideung ragrag ninggang kamar hotel nu aya di kota Bandung. Kabeneran didinya aya 2 urang manusia anu keur huphep ngadu jurus. Atuh puguh we eta 2 insan teh pating cererit bari tuluy birat keluar kamar dina kayan bubulucun kulantaran teu kaburu make pakaian saking kusawakna. Dumasar kana hal eta atuh kalakuan eta 2 jalma teh jadi katohian. Apesna eta 2 jalma teh si salakina mangrupakeun saurang pajabat negara anu korup, sedangkeun awena meureun ani-ani simpananana. Jin Hideung kiwari geus robah deui kana jirim aslina. Manehna ngajengjehe dina juru kamar hotel anu geus kosong ditinggalkeun kuno keur tarung Bitotama tadi. Sedangkeun Raden Samar geus ngajegah hareupeun Jin Hideung. Jin Hideung batuk 2 kali. Awakna anu bongkok nangtung teu ajeg, matana beuki deleng mencerong ke Raden Samar. Walah, dasar sial. Ari sugan moal katohian. Hanas meuni geus ribu aing. Ya aduh. Tapi lumayan nyabak seutikeun meuni lemes. Kitu cek ngagarendangna Jin Hideung, napasna semu berat sesek. Kurang ajar Jin Hideung. Ilaing geus kumawani campelak ka kaula. Geura indit ilaing ti alam manusia sia Jin Hideung. Sentak Raden Samar galak naker. Raden Samar, paingan atuh Raden betah di alam manusia. Si horeng boga pamajikan menigulis gitu. Wayana kula moal waka balik ka jabar Raden milu balik jeung kula ka alam Surasowan Raden. Temal Jin Hideung taya karingrang sanajan adu hareupan jeung putra mahkota ti nagri Surasowan. Hei Jurig Hideung, dengikeun ku ilaing. Kula boga waktu di alam manusia sakumaha nu geus dijanjikeun ka Pun Rama. Jadi salila ieu kula bakal tetep cicing renggenek di alam manusia. Awas, ilaing ulah coba-coba ngaganggu komo ke pemajikan kaula. Bis dipegatkeun tah beuheung bongkok ilaing ti ku kaula deuleu Jurig Hideung. Teu bisa kitu Raden. Kulantaran Raden geus ngaruksak adat karuhun bangsa urang. Jadi kapaksa Raden kudu narima hukumanana. Hukuman naon? Saha nu geus marentahkeun anjeun datang ka alam manusia Jin Hideung? Hukuman kudu dimusnahkeun ti alam jin. Perkara saha nu marentah kula eta Rusia. Raden mah teu kudu apal. Lamun kitu
ilaing geus sakongkol jeung si Satria Lodra kitu carana mah. Coba lamun bisa tewak kaula si Jin Hideung menang panangtang kitu ti Raden Samar teu anta parah deui si Jin Hideung gentak narajang wut korepat dua dampaleungeunna meber maka secara gaib tina dua dampaleungeunna keluar jaring jiga heurap eta jaring rek ngarungkupan kana badan Raden Samar. Hah, jaring neraka cek Raden Samar semu kaget di barungku ngacorelat nyingkahan ganasna serangan musuh wut cebrot kunjrang jaring neraka liwat ngahantem dinding kaca kamar hotel nepi ka paburanta. Sementara Raden Samar kalawan teu kanyahoan kumaha gerakanna ujug-ujug harita geus kerak ngajambak buuk Jin Hideung seret Jin Hideung diseret satuluy dibawa ngalayang ka handap hotel bari ditinggangkeun satarikna kana aspal wut cebrot berat sapada harita jalan aspal jadi gorowong di tengah-tengah sorana eur ngageterkeun saantero eta tempat koceak sakumna jalma nu aya di dinya pating koceak soak bari paburisat kabur alatan soak nempo kajadian jiga kitu disangkana nu gorowong teh eta teh taneuh anu amblas jiga singhol disangkana eta teh aya lini kusabab teu nempoeun aya dua makhluk jin anu keur tarung bitotama. Awak Jin Hideung harita nyemplok dina aspal cukup jero tapi najan kitu awakna teu kerel-kerel malahan mamanehna gentak ngoreja udah gurinjal hehe lumayan oge kahebatan ilaing Raden deui coba gerak ketrukeun sakabehna ketrukeun cek Jin Hideung sombong naker bari ngeprukan awakna ulah sombong sia nah ilaing teu sadar eta parabot anjeun ku kaula dipindahkeun kana tarang temal Raden Samar bari nyengir sementara Jin Hideung jadi kaget bari ngarampa tarangna nalika kapal dirampah ana gebeg deh Jin Hideung beungeutna robah jadi sepapias waktu narima kanyataan yen parabotna geus napal pindah tempat nu tadina sajengkal tina bujal sajempol dina bool kiwari napal dina tarangna teu jauh beda bleg tulale gajah dina tarang bangsat dasar anak raja Wanggelang aduh naonan ieu parabot dewek jadi pindah kieu aduh cek si Jin Hideung jadi rewas sabab teu nyangka Raden Samar mibanda ajian nyebut nyawa mindahkeun raga ajian eta di negeri jin Surasowan mah anu mibandana ukur Syekh Kuro saurang ulama sohor tur soleh anu boga karomah maunah dumasarkan hal eta Jin Hideung boga kayakinan yen Raden Samar pasti murid di Syekh Kuro geus Jurug Hideung alus ku kituna kula jadi resep nempona jiga gajah eta barang sanajan ngampleh panjang tapi gede kula yakin ilaing moal wani deui macem-macem kabikang komo karanda mah kitu cek Raden Samar bari seuri bangun anu lucu atuh puguh we si Jin Hideung beuki soak alatan hiji-hijina pusakana jadi teu munasabah tempatna anehna nalika rek dicabut tetela liat naker jeung karasa ngerenyed sok sia narek ngalawan keneh ka kaula atau mending dipindahkeun tah suku kana hulu duana ku kaula atawa ceuli dipindahkeun kana bujur sambung Raden Samar bari tetep ngabarakatak seuri bangsat nah sia teh lengger-lengger deui jadi anak raja teh sia Raden
cucu ngasih ka korot model kaula. Awas ya, diwales isuk jaga ning gitu ku kaula si Raden Samar. Cek si Jin Hideung. Najan ambek tapi beungeut nama pias sabab manehna nyaho kumaha saktina ajian anu dipibanda ku Raden Samar. Saterus nama Jin Hideung ngagebrigkeun awakna. Gebring. Sapada harita badan Jin Hideung robah jadi haseup hideung anu nyerebung kaluhur laju hiber ka awang-awang. Barang jeung kitu kadenge Jin Hideung ceurik bari ku kulutus. Awas ya Raden Samar, ku kaula diwales dagoan bang wales di kaula si Samar. Raden Samar ngan ukur bisa narik napas. Sanggeus Jin Hideung indit, Raden Samar tuluy ngabelesat ngajugjug ka imah pasugara. Wus jeleg. Ukur sakieu panon kiwari Raden Samar geus aya deui di kamarna dina wujud manusia biasa saperti biasa. Bari ngarenghap panjang Raden Samar gancang nyimbutan deui awak Neng Mita anu papakena nyingkab salureun tuur tadi kurut kokorobetna si Jin Hideung. Untung si kurang ajar jin keling teh kanyawan manten. Rek kumaha teuing jadina mun nepi ka kajadian. Itu bisa dibayangkeun hancurna hate aing. Aya halusna oge sarena tibra. Coba mun tadi lilir urusanana pasti bakal barabe. Soalna aing oge bakal katohian. Gereneng Raden Samar bari ngusapan buuk ka majikanana pinuh rasa kadeudeuhnakeun. Sabot keur kitu nya Neng Mita beunta mehna lilir ari diusapan ku salakinana. Kang, can bobo. Dah cane. Tambu sabaraha ieu Kang. Geni akang teu acan bobo wae. Cek Neng Mita panonna neuteub ka Raden Samar. Tabuh tiluan. Puguh ieu teh akang teu acan tunduh Neng. Duka kunaon wengi ieu mah meneh hese pisan kulem Neng. Nah kunaon atuh Kang, ngingsok seueur teuing emutan. Barina oge ngimutan naon atuh. Ari hoyong mah tinggal nyarios we atuh Kang. Raden Samar ukur seri leutik nalika Neng Mita muntang kana beuheungna. Samentara harita peuting beuki jempling. Hawatis janari mimiti ngalimpudan sakabeh pangeussi alam dunya. Para wargi sadayana kacaturkeun di tempat sejen dina waktu Jin Hideung kabur ngejat ninggalkeun Raden Samar. Harita manehna tuluy nyirorot ka palebah tangkal caringin nu aya di tengah-tengah makam Cina tempat dumukna si Satria Lodra anu samentara ngageugeuh di dinya. Pikeun Satria Lodra tangtuna jadi kaget kulantaran Jin Hideung datang deui ka manehna. Manehna gentak ngorejat bari taki-taki da panyangkana Jin Hideung terek nyieun deui kaonaran. Tapi danget eta mah panyangkana misleuk nyalahan. Sabab Jin Hideung datang barina kayan ceuring. Atuh puguh we ki Satria Lodra jadi heran. Sakadapan mah Satria Lodra ukur merhatikeun bari tetep waspada. Sabab maena nyaho yen Jin Hideung teh saurang tokoh licik pinuh reka perdaya. Tapi satuluyna Satria Lodra malah seuring ngabarakatak nalika geus jelas telek nempo kana beungeut si Jin Hideung. Nyana naunan ilaing Jin Hideung. Eta si ngotong nepi kapindah kana tereng gitu ngideung.
Ne atuh heureuy teh kemalinan teh ngatung ngideng. Rek kumaha carana coba mun pamareng-mareng hayang. Alamat make dua carana teh ilaing maluhurana bernide. Kitu ceki Satria Lodra meuni sugumanakar. Manggeus. Montong seurit teuing sabisi dibebekeun da sungut teh ku aing sia Satria Lodra. Ieu kabeh gara-gara ilaing sia Satria Lodra. Cek si Jin Keling kacida ambakna sorana beuki ngengkreng da bubuhan semu ngirung. Nah beki jeung nyalahkeun kula sagala. Nya naon maksudna ieu teh Keling? Tu paruguh pisan. Ari nu boga pagawena batur tapi nyalahkeunna ka kaula sugan ngedan sia mah Keling. Dengekeun. Ieu teh alatan ilaing teu daek diajak nepungan pati jagat nala deuleu. Makana kula ikhtiar bikeun ngaringkus Raden Samar. Sabab kula oge jadi kapidangdung teu bisa mulang. Tak kusabab eta kula mikir lamun Raden Samar beunang diringkus kula pasti bisa balik ka ditu ka alam Surasoaan. Kitu alasan Jin Keling. Padahal niat samemehna anu rek ngaringkus Raden Samar jadi ngabalego heula alatan teu kuat nempo koneng umbiangna ping-ping Neng Mita. Salah sorangan ngeta mah. Nakunaon teu kongsi heula jeung gaula. Coba mun kuduaan pasti beunang tak eta mangkluk kurang ngajar teh. Ari ngayeuna rek kumaha mun geus ieu. Narek diteruskeun atawa rek neangan heula ubar bikeun mindahkeun si Otong anu geus peot ngalek-lek gitu. Ulah ngayeuna ka kaula sia. Bisa dikubur koropes ku ngaing sia deuleu Satria Lodra. Kapaksa ayeuna kula kudu nyiar heula anu bisaeun mindahkeun parabot kaula ieu. Da moal ngaya atuh nu bisaeun iwal ti Raden Samar sorangan atawa guruna Keling. Oge nya. Sedangkeun mun kula balik heula ka Surasoaan pasti kula dicerak ku pati Jagatnala. Aduh, sial aing seumur-umur kaya kieu mah sial. Kumaha lamun palabah hudang beureun atok-atokan jeung antung-antungan. Cek si Jin Keling bari tuluy ceurik ngabangingik. Apasna cerik Jin Keling nepi ka kadenge ka alam manusia. Ngobalukarkeun masyarakat anu aya di sabudeureun eta tempat anu teu jauh ti pemakaman Cina jadi ngarasa geuman, ngarasa keung. Nyati harita unggal peuting khususna di wewengkon pemakaman Cina jeung pakampungan sabudeureunana. Jadi mubuh wingit. Komo lamun geus datang wanci peuting, taya saurang oge nu kumaha wani kaluar imah. Alatan sok aya wae kadenge sora nu ceurik ngabangingi. Ti poe ka poe beja ngeunaan wingitna kampung Cina tereh pisan sumebarna. Malah dina hiji peuting kungsi aya nu ngawenehankeun. Cenah manehna nenjo aya makhluk nu make calanana dina luhur, nu make calana dina tarang jeung di handap. Tapi nalika ibar eta geus sumarambah ka mana-mana, atuh ari ujug-ujug eueuh waktosna kabujeng seep Wadia Balad ATE official. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun heula we dugi ka dieu. Insyaallah
enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna mamang sajamit mungkur amit mundur ti payunan para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.